Teh meser. Meser naon Ceneng? Nganjuk endog heula satengah. Asana tiba baheula Ceneng mah ngeun nganjuk bae jeung nganjuk. Anak teteh mah geus sagede neng sagede kitu teh geus jadi jelema Ceneng. Oh, geus jadi jelema nya teh. Di lembur abdi oge itu anu saumuran teteh geus tereh jadi taneuh, geus tereh paeh. Eh, eta si Ceneng orang mah teteh mah ngabejakeun anak teteh mah sagede kitu mah nya heueuh geus jadi jelema henteu ngan unjak anjuk bae. Geus jadi jelema Ceneng sagede kitu teh. Nya nya di lembur abdi oge saumuran teteh mah segede teteh mah geus tereh bau taneuh. Geus ngaledek kitu mah komo moal dibere moal eueuh eueuh anjukeun mohon maaf lahir dan batin moal dianjukan. Ulah sok medit-medit teuing sakedeung deui ge teteh jadi bau taneuh kayak sakedeung deui geus eueuh. Mun teu mere ayeuna rek dihancurkeun ieu warungna. Meme sia ge Ceneng nu hancurkeun warung ieu sia heula dihancurkeun. Balik ka ditu, balik, balik. Hote ampun teh, ampun teh.